Oh, enak teh malam minggunya. Ah, dek ngajak Aiki jajan. Aiki, Aiki. Pulang, galak. Terus tinggal Aiki. Tinggal lagi rabe yang hadiah. Tinggal di mama di pameran. Hayu atuh orang ke pameran. Kemana? Pameran di mana? Itu di Payun hayu. Mana di Payun gak tukang? Mah kalau baheureuh hayu atuh tinggal di batu mah geus kaharep palon mah acan hayu. Ya, ayo. Ayo atuh. Ayo, nah. Teh kata manteh yang jajan ieu tinggalinya abi yang seru kieu nya. Ya, kayak orang peset lah. Nya. Ayo. Ayo. Nah, rek jajaran. Nya jajan uki tinggal ya atuh. Saha eta? Awe pernah kitu. Aiki hayu malah kamu lowongan awewe. Hayu. Nah, iya napa? Iya napa? Hayu. A few moments later. Jauh-jauh jajan tahu hungkul. Ya tutungwan. Hayu Kak tunggu. Ya. Makan. Ting. Neng. Ting. Neng. Duka Tong nuka neng atuh. Kira uwi we Aiki mah. Ya, atuh karek we ya kieu. Mainnya jauh-jauh asal tahu hungkul. Jauh ka Sumedang. Duka aja gue gara uwi. Males. Wih lah atuh sah, wih we. Ju Juga nek panjang tadi ah. Ju gue dek nangan di mah. Tuh ketang heureuy bem heureuy. Saya jeung rek malam mingguan masuk deh. Mahanya. Naonna nya ieu teh kitu bana bitu kitunya. Bensin lah kitu. Naonnya jeung rusuh jeung naon ieu teh aduh. Kumahanya, hanya ieu teh aduh. Gagal bos malam mingguan teh tadi ada tuh. Kumahanya. Kumahanya naonna. Rese deui. Neng kunaon neng? Ieu hese kumaha? Nya kunaon hese kunaon? Duka. Hese hirup. Cik ninggal. Rusuh deui. Duh. Meureun ieu mah naon boosterna meureun neng? Duka Kumaha tuh nya? Cing mang telepon ka dia spiona. Coba Ada neng mah tuina teh dihurungkeun ning. Lah, itu juga kamu buat Teh Helena. Bener ya, video Jangan laporan ke Teh Helena. Da neng mah ning teh dihurungkeun ya. kumaha tuh? Nya kontakna tadi mah ning. Oh nya tuh. Yes, Aya spiona tuh. tuh dik. Mana? Jajapun ka payun bilih parem deui. Oh nya ayo tuh. Ayo. Nang banyak euy ya. Yuk. Kata Ci Iko da cek batur ge. Ci Iko mah pananyan. Bener enak ke OTW lah. Assalamualaikum, Ci Iko. Ce. Waalaikumsalam. Saha? Bade ka saha? Bade ka Ci Iko. Oh, Kak Abi atuh mangga atuh kalebat. Sok coli atuh. Aduh, aya perioge naon neng ti mana? Ieu hayang paninggalkeun kabogo abi teh. Naon itu jeung ujug-ujug Ningali heula. Paninggalkeun ari ieu kabogo abi serius teh nya ka abi. Mana jalmina? Ieu Cing, kudu cek ka satu da. Oh, ieu saha ieu teh namina? Aiki. Ari wetona naon? Nyata duka panyarikeun we teh Senin ka Minggu lah. Terang. Budak teh kumaha teh Senin ka Minggu nya juruna 7 penting gitu. Oh, nya. Cing serius tuh ka abi. Aduh, kumanya moal balik neng lalaki ieu teh neng loba ieu teh kabogona teh lain hiji wae. Nyata sedik bu tadi oge pas balik ka payun malah kaninggalan awewe. Ada pantes atuh ngaranna ge iki na imah iki yang tilu iki kan mau balik imah atuh ngaranna ge lagi tilu rupa kiki. Nyata teh bu sedik pas balik ka payun oge malah kaninggalan
Awewe. Ada eta mah mata buaya kawas orang aya welang kitu teh kop ningali awewe cenghar gitu teh jo. Wah, cenah kitu moal balik. Paningalikeun ku ibu. Kumaha ke dibere obat. Aya uyah mun manehna ka imah abuskeun kanu cai kopina. Oh, kitu eta teh. Dikocek bari babacaan. Bulak-balik cing balik deui ka dieu kitu bari. Wah, kitu Bener nya. teh. Bener. Oh nya. Kiranya ieu mah boga lampu ajaib. Tuh, tingali. Sidik-sidik tah ieu. Tuh, jeung awewe keur kahareup tingali. Eta teh. Bukti. Ini kitunya. Tah lamun hayang gini ieu pisan buktina cenghar pisan katingali pisan cang pisan. Da kudu make ieu atuh. Ah, gampang eta mah, Ceu. Nya. Pokoknya Kudu mah make nu kieu. Sok siap lah. Gampang. Bisa ditipu ibu dah. Tah kieu nya. Tah, ieu mah kieu tah lamun nu cehang pisan kieu tah tuh. Ya. Hatingali unggah pengkolan. Loba eta awewena jang iki teh. Da ngaranna ge bage 3 rupa kiki. Nya. Ya, pokoknya mah panyariankeun we Ceu nya. Heeh, tah ayeuna mah nyai balik heula. Engke ku emak lamun geus dirukiah eta obatna dieunteukeun mana we alamatna. Bener teh Ceu. Tah kita si cai uyah teh abuskeun kanu cikopi rek kanu naon pokona mah kocek bulak-balik cing balik bari wah gitu heeh. Sok ayeuna mah wih heula we geus penting nya. Mun atuh Ceu nya. Nya sok kitu lah. Heeh jug atuh. Ulah di jalan ulah ngalamun nya. Moal Ceu. Sok balik atuh penting ah. Assalamualaikum. Ceu. Waalaikumsalam. Oh, kamu geningan sok atuh nya geus rek wih heula teh payuna. Nah eta awer tadi ciga papa lewat jeung iki nya. Ceu, assalamualaikum. Ceu, Aya naon deui? eta aya pi obrolan jeung istri tadi. Istri nu mana? Itu. Oh iya? Iya. Oh, sok atuh saha? Aya ieu teh sahana Lena. Tadi anu papa lewat teh ya. Oh, anu tadi omongkeun teh. jeung iki. Oh, sok atuh. Pan tadi teh Lena teh ngomongkeun iki. Tadi teh anu ditinggali teh si Neng. Iya, iya, iya. Ceu. Ari Neng ngomong teh jeung iki. Oh, duka atuh isi nu mana nya? Wan tadi nganterkeun. Wah, Gitu. henteu ditanya teh. Wah, henteu. Duka atunya. Ari eta orang mana? Eta orang gitu. Ieu mah da dudur Ceu Iko. Neng wah henteu ka iki anu beja budak kita sane ngalieur tadi. Papa lewat cenah tadi. Ai kenal lami mah henteu ngan tadi teh papanak di jalan ngajejapkeun nepi ka payun soalna motor abina reksak. Oh jadi Neng teh wawuh. Nya mau wau henteu kami. Oh berarti bener anu tadi Ceu Iko teh kitu tah iki teh. Atuh ari wawuh kitu mah aya nomor HP-na. Ka atuh ke Apa WA atuh tadi? Tah cobaan atuh WA sina datang heula ka dieu. atuh ke dapur. Nya. Sok da sina datang heula ka dieu eme pugu lah katingali bisi pajarkeun ngabohong da katingali tina lampu ieu mah ajaib. Wah awewena. Mau ke dapur atuh nya. Oh sok sina ka dieu heula. Mun tadi balas mah sok lah telepon. Gitu. Nah, telepon atuh nya. Eta mah ka lalaki teh ulah percaya teuing. Kitu buktina lalaki mah aya malu-malu teh cukup hiji. Mun pengaruh keneh diangkat teu. Henteu Ceu. WA tuh WA. Sok WA. Nih asal lalaki teh nya zaman 2004 teh ih mau pisan pisan. Aktif tuh. Aktif geus badan aya. Ayeuna rek ka dieu. Nya cenah ka dieu. Sok atuh nyumput heula. Putan lah. Mun geus datang ku euceul di gawan keluar. Ya. Oh sok neng cicing heula di dieu neng. Ke lamun geus ieu ka dieu. Tah kitu cicing heula urang rumah tapi itu mah ke dieu mah ulah uga lalaki daek dieunteukeun. Urang tahan harga. Anjing gelis gitu ada tadi awewe aing menyakal ngan sakedeung naon itu ya kangen merenya aja ngajak pangi nah Sherlock nih otw ke nih mah bos otw Sherlock karena mah di diri bener itu gimana
Enten. Saha? Galon. Galon. Naonnya? Abi da. Pesen galon mak mah. Teu abi di Sherlock ku istri. Istri saha? Istri nu asup hideung nu jangkung nih. Oh, si Neng. Nuhun. Neng tadi. Oh, iya. Nuhun, Cek. Oh, sok atuh ka dieu. Iya, sanes. Nuhun. Masuk atuh Oh, ka iya. halaman sok atuh. Nuhun. Oh, iya Neng lagi teh. Nuhun, Cek. Oh, sok atuh calik. Aduh, mau di asal ieu nya Bandungan budak ngora ieu teh. Iya, iki teh. Nuhun, Cek. Masuk atuh tanya atuh. Kita leres kenal ka Teh Lena teu? Lena. Lain tadi teh aya awewe ka dieu. Cenah Terus? kabogo ngaranna teh Lena, cenah kabogo iki. Sama adi abi. Ah, sok we jujur. Asli. Iya, nu bener ulah iket awewe karunya ieu teh. Rai eta mah Rai asli cek. Ah, Adi cenahnya. Bener ieu teh Adi. Nya kayak dicarakin kakak kan kan. Iya, Ya ajak gitu, mang. Jang. Tadi teh budak teh kadi teh ceurik. Hayang nanyakeun jang iki kumaha-kumahana. Ieu kali itu teh ieu dulur ieu teh. Nyapan kayak nyerian teteh yang jajan balon. Kakak pemelikan tahu tadi teh. Nah, jadi terus kumaha? Nah adi eta teh. Adi cenah nih eta dina kumaha atuh teh. tadi mana bebejana ka Bogohnya, Cek. Nu bener atuh jang. Ieu teh betul betul bener ieu teh adina. Beres mak. Ulah Rai. nepikeun ka cek ieu adina, cek awewe itu kabogohna. Karunya ieu teh ieu ka ditu dulur merenya itu merenya tatangga mun datang ka dieu ka emak minta tulung. Jadi emak teh bararingung. Ieu nyaho cenah iki itu nyaho. Itu lain suri. Sedih kunaon ima inung bener mama tatanya teh. Sok ngacawakeun awewe ngabatin awewe makarunya Rai geus eta teh. geus nya Ahmad. Oh, geuning kitu kalakuan iki teh. Tah. Ini ngeta. Nah, Oh, da tadi ge aya di dieu. Sok kita nanya. Sok atuh aya ki rek kumaha jeung Abi. Bari milih si Neng itu. Teu bisa. Budak teh. Bungkus 2 kumaha puguh we da leupeut di bungkus 2. Nah, di mana Gojek ge mana? Masalah Assalamualaikum. Saha? Galon. Sok aja lo. Bisa di wae. Ya Teh Lena. Ngatro kok teh enak teh we. Keur naon Teh Lena di dieu? Cicing budak mah teu ngomong. Nah, mungkin iya. Teu ngalih ke pembicaraan lah. Nah, balik geus. Sok atuh eta mah barereskeun we lah. Mama mau ikut campur alieun ngabandunganana oge sok eta mah barereskeun heula we. Mama rek ka dapur heula ah. Sok we bereskeun ah. Lieur aing mah. Pusing kan otak mah ge ah budak urang mah. Oke, enak bari kumaha, bari milih abi atau nang itu? Dua anak. Oh bisa gitu. Lebar. Apa yang milih nang itu mah, Yos? Banyak. Ya. Oh, apa Lena mah? Yang ngomongkeun eta nya perselingkuhan. Salingkuh. Iya aya bukti na. Rek ninggal mah teh. Mana sok ningal? Dah, Oh, salingkuh ai Nah, kita. dah. Oh, salingkuh. Balik ah. Balik ah. Balik. Terus we jeung neng lah ai kita. Teu hayang teuing nya beuki ka awewe. Ya tos we atuh anu tinggalkeun. Ya geus we urang pada buang. Lieur. Ah, maknya urang di dieu duaan jeung si eta kitu nya. Ah, balik wae nya. Cek, rek balik heula nya, Cek. Ah. Yuk. Assalamualaikum. Ah, orang ditinggalkeun ku sararea ieu mah. Urang rek balik ah. Ceu urang rek balik heula. Ah rek hareup mending da aruh batur di dieu mah nya. Wah, aing pegat. Wah, iya budakna. Main naon ah? Nah, jeung dibejakeun. Sudah kumaha urang mah kudu jujur ah. Dosa teh jujur mah. Tidak mendukung tentang perselingkuhan itu. Dosaan tong kitu karunya awewe teh ah. Ah, gitu deh. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget.